Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan Mitra Dongeng Mangga. Alhamdulillah. Tepang dangudeui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui Mitra. Neraskeun hanca garapan bukatuna dina carios usia pelet malonge. Biasana Aan Merdeka Permana. Dinten ayeuna seri ka-24 Mitra. Hanca anu katuna waktos dinten kamari upami telepat parantos dugi ka sabala lilana jalma anu ngaran sanawa teh mangadep katuan Dikvan Group manehna dipelong salila-lila upami telepat parantos dugi ka dinya nya Mitra kumaha terasna mangga urang sami-sami lajengkeun deui wae sok ah kabarayun sadayana. Ampunun paralun ka Gusti nu maha suci nedapang jiat pangraksa para abdi-abdi seni sejak ngaguar larangatan titis waris ini. Oh ya, ik apal anjeun nu bae tong ngalaporkeun si Mark. Cek tuan Dikvan Group ngagunakeun ahli basa sabab keukeuh bae manehna mah mung diajar basa wewengkon. Kalawan teu asa-asa, anggota kumpeni anu ngaranna Sanawa teh ngadadarkeun riwayatna yen cenah bener. Manehna teh Sanawa anu baheula. Kira langkung opat atanapi taun kapengker jisim abdi di Cangkalak sareng sabubuhan urang kalihan asih. Padahal harita jisim abdi teh bade ngalaporkeun di mana nyumputna Tuan Maronge. Namung salira teu percanten, malah salayana urang kalihan asih ku salira dihukum disiksa dugi ka perlaya. Ukur jisim kaula anu salamat margi ditebus Kuki Adhari. Cek Sanawa hayang ingetan kasalahan Tuan Dikvan Krupp. Tuan Dikvan Krupp seuri mesem. Anger bari meresihan tungtung kukuna anu panjang jiga baheula anyar kadatangan ku Sanawa. Nya cenah manehna baheula geus marentahkeun malar sabubuhan urang desa kalihan asih disiksa bebeakan. Tapi ek heran angkoh yei disiksa keik tapi ayeuna kalah jadi pagawe kumpeni. Naon maksudna naharek jadi mada-mada keur kapentingan penjahat di desa kalihan asih? Cek Tuan Dikvan Group ngaliwatan juru basana. Jisim kaula tegaduh kapentingan mantuan urang desa kalihan asih. Sabab maranehna kacida geuleuhanna ka jisim kaula. Cek Sanawa, cek maranehna jisim kaula teh jalma hianat anu bilu ka musuh. Ku perlayana sabubuhan urang kalihan anu marengan jisim kaula. Antukna jisim kaula dituding ngabalad ka kumpeni. Mamatak nya kagok dicuriga atuh jisim kaula ayeuna milih jadi anggota kumpeni we. Sakur urang kalihan ku jisim kaula bade dibasmi moal disesakeun. Cek Sanawa bari kekerot amek. Mireungeuh kitu Tuan Dikvan Krupp unggut-unggutan panuju. Sanawa anu kiwadi geus jadi anggota kumpeni
teu tulus dicuriga, malah leuwihna ti kitu ayeuna mah sasat jadi anggota kumpeni anu pang diarep-arepna anu bakal bisa numpes penjahat ti kalihan asih. Itu cenah cek jalan pikiran Tuan Dik Van Grup. Yen ayeuna Jajaka Senawa geus jadi anggota kumpeni di kadipaten, akhirna kadenge oge ku urang kalihan asih. Ku sabab kitu atuh urang kalihan asih teh ayeuna cenah kudu leuwih hati-hati deui, sabab ku hadirna Jajaka Senawa di lingkungan kumpeni bisa-bisa ngabahayakeun kadudukan para pajoang kalihan asih. Da ti angan oge kami mah geus nyebutkeun yen eta budak teh basangkal pisan. Kapan bari eta oge eces geus ngawadalkeun sabubuhan urang kalihan asih sangkan jadi parab kumpeni. Ceuki Adhari anu masih keneh aya di lingkungan para pajoang kalihan asih. Kawas anu geus didadarkeun dina bab-bab nu kaliwat, Ki Adhari anu hayang meunang keunyinanah Darmi teh teu bisa nyacapkeun kahayangna, sabab sanajan manehna geus nyerengkeun tawanan anu ngaran Menir Van Dehren, tapi ku urang desa kalihan asih harita teu dipercaya. Malah leuwihna ti kitu, urang kalihan anu tadina geus kabongroy ku dirina sangkan biluk nyieun kabohongan jadi ngajauhan. Sakitu ge untung Ki Adhari teu dipergasa kaleuwihi ku urang lemur. Ayeuna malah Ki Adhari ieu teh milu gabung ka pajoang. Manehna janji rek ngarobah kalakuan, moal rek sarakah, moal rek ngabohong jang ngudag tujuan sorangan. Malah manehna janji pikeun kapentingan modal perjuangan, sabagian hartana rek diabadikeun keur kapentingan perjuangan cenah. Ngan sanajan kitu, tetep we ari sabagian penduduk kalihan asih mah masih keneh cangcaya karena kajujuranana. Kami ayeuna hayang nalek. Nah kunaon harita anika make mentingkeun nebus si Senawa tibang berokan. Ceuk urang kalihan asih neuteup seukeut. Ditanya kitu Ki Adhari ngahuleng heula. Sakedapan nyaeta di satadina mah kami teh karunya weda. Kumaha bae oge jeung manehna teh sabangsa. Malah salmur. Ceuki Adhari jiga anu gupuy gapai neangan alasan. Hah, kami marada ham-ham euy. Sabab salila eta pan Andika mah leuwih deukeut jeung kumpeni batan jeung bangsa sorangan. Piraku teu pupuguh make inget hayang nikahnya ah ka bangsa sorangan jeung ukur ka saurang deui. Kami narima beja. Andika teh nebus si Senawa ka Cidamahalna. Sabab aya lahan tanah di Galonglong anu dipake nebus teh. Bet asa teu saimang lamun mah nulungan si Senawa dasarna ukur ku karunya. Ceuk nu nalek bari masih keneh neuteup. Ki Adhari apal inya yen anu tetelepek teh
anu ketuan Mark Ronghestan sok diutus jadi juru telik ka kadipaten. Jadi ayeuna mana tatalepek tumanya ge meureun. Maksudna mah hayang nalungtik soal patalina jeung jajaka Senawa. Diparekpek ku panalek panalek rumit sarupa kitu, tungtungna Ki Adhari boboleh. Hartina lamun hayang salamet jeung lamun hayang teu dicuriga bae, manehna kudu balaka kana maksud-maksud nu ti heula. Bari sakalian kudu tamada menta dihampura. Nya rumasa harita kami ge boga pola-pola anu kaliru. Ceuk Ki Adhari akhirna kituna teh manehna bari ngabenyerebeaskeun pola-pola harita. Atu diharupin sababaraha urang kalihan asi anu ampir kabeh juru telik Ki Adhari kapaksa balaka. Nya rumah saharita magi kituan teh dasarna sarakah weh. Omongna sarakah? Sarakah kumaha? Nyata kami teh hayang ngintip-ngintip lahan tanah bogana Ki Mandapi. Sabab kumpeni butuh lahan tanah di sapanjang walungan Cilutung. Lamun ngajabel kitu bae bakal piomongin. Jadi sangkan kumpeni ngapi milik tanah bari hugu hukumna, nya kami anu kudu ngeleketé Ki Mandapi teh. Ceuk Ki Adhari. Oh, kumaha carana eta teh? Nunalek beuki nyoso nalekna. Eta Ki Mandapi teh keur jadi inceran kumpeni sabab geus patalak jeung kumpeni. Malah ku ayana eta patalak, Ki Mandapi teh kolu abur-aburan ka jero leuweung. Tah, ku ayana eta kajadian, kami hayang nyieun reka perdaya. Kami hayang ngagunakeun si Senawa sangkan bisa asup ka kalihan. Turumun geus aya di dinya, kami eudeuk maksa-maksa Ki Mandapi sangkan ngajual lahan tanah ka kami ku harga anu murah. Lamun Ki Mandapi teu daek ngajual tanah, ku kami bakal dilaporkeun di mana nyumputna. Ceuk Ki Adhari. Atuh jahat maneh teh nya. Ih, ceuk kami ge eta mah harita. Pan ayeuna mah kami na oge geus sadar. Mamadak kop ngeunakeun sabagian harta kami jang bantuan perjuangan. Ceuk Ki Adhari deui. Mitra kaum dangu, hasil panalekan ti juru telik kaki Adhari teh ditepikeun ka tuan Mark Ronghestan anu harita jadi lulugu pajoang ti kalihan asih ka asup soal kasanggupan Ki Adhari pikeun nyerenkeun harta jang mantuan perjuangan rakyat. Hade ditambah baik kasanggupan maneh ya. Ngan masing kitu ge tuan Adhari kudu tetap ditalingakeun. Ayeuna anu ku urang perlu dibadamikeun maku macarana nyang hareupan Senawa nugis jadi anggota company. Ceuk tuan Mark Ronghestan. Tuan Mark Ronghestan ngarasa yen anggota company anu ngarana Senawa kudu jadi perhatian khusus. Ari sababna Senawa mah geus apa di mana kekuatan urang kalihan asih jeung di mana kahengkerna. Kitu apan
Jadi senawa pasti bakal diperlukan caragana ke company, siapa bakal jadi juru telik anu alus ya. Cek Tuan Markrong Hestan, kusabab gitu cina kudu ayah juru telik anu secara khusus ngintip-ngintip gerakan anggota company anu nelahna senawa deh. Malah ari geus narima parentah kitu mah sababaraha urang juru telik disebar turut tugasna ngintip-ngintip jeung nalingakeun kagiatan-kagiatan jajaka senawa anu ayeuna geus jadi anggota kum. Mitra kaum dangu tapi nahannya jajaka senawa asup jadi anggota company teh ku hayang nangahianat ka bangsana sorangan cantang tu kitu deui geura ieu urang Bandungan alesan-alesan jajaka senawa asup jadi anggota company. Cek hati jajaka senawa sabot manehna tugas di kumpeni kakara tilu urang Belanda anggota kumpeni anu ku aing di podaran. Padahal aing ingat anu geus nyiksa bapa aing kaasup sabubuhan urang kalihan asih lobana aya 10 na. Cek hati na jajaka 10 urang jenapan. Tetela asupna jajaka senawa jadi anggota kupeni teh lain samata-mata hayang babakti ka penjajah tapi kusabab aya tujuan-tujuan khusus. Eta tujuan khusus teh diantarana hayang males pati sabab nu jadi bapa nakatut sabubuhan urang kalihan asih geus perlaya kupanyiksa kupeni. Kulobana cita-cita anu teu kahontal, aing teh geus leungiteun tujuan hirup. Ari leungitna tujuan hirup dabongan loba jalma teu percaya ka aing. Cek hate jajaka senawa deui. Manehna inget tadina manehna ngabejakeun panyumputan Tuan Markrong Hestan ku hayangna boga upah. Sabab kumpeni ngajangjikeun upah anu badag ka anu bisa nyangkalak atawa maehan Tuan Markrong Hestan. Jajaka senawa mikir, lamun nampa upah badag di kumpeni, tangtu kahirupanana teh bakal kaangkat. Bapana moal sangsara bae jeung manehna ge moal dihina ku nyinanah darmi. Tapi kumpeni teh kurang ajar pisan. Sidik Van Krupp geus nipu ka aing boroka mere upah. Malah aing katut sabubuhan urang kalihan, katut bapa aing kalah ka diberok jeung disiksa. Heuceuk pikirna jajaka senawa. Kumpeni harita memang teu percaya ka jajaka senawa. Geur mah anu disaembarakeun ku kumpeni harita teh lain hayang nampa beja di mana ayana Tuan Markrong Hestan tapi hayang miringnya Markrong Hestan aya anu maehan. Kumpeni malah curiga lamun ukur mere beja sieun eta beja bohong teh turna akhirna bakal jadi reka perdaya ti pihak musuh. Itu sababna jajaka senawa katut nusajena kalah dicangkalak jeung diberok. Leuwih nanti gitu malah disiksa bebeakan dititah ngaku jadi karaman ti kalihan asih. Ieu anu aing geuleuh ka kumpeni teh. Namatak sia ulah kajengjenan sia
pangfup. Sabab nyawa siaku aing teu oleh diintip-intip lah. Cek hati Jajaka senawa ngageremet. Manehna dendam ka Dik Van Krupp sabab sakumna kawijakan anu ngabalukarkeun perlayanan nu jadi bapak. Nya gara-gara nu keur jadi komandana nya eta Dik Van Krupp. Jadi salila ieu sabot dipercaya ku kumpeni, sabenerna Jajaka senawa mah terus-terusan ngintip-ngintip korban anyar. Lamun manehna keur sorangan ditangsi, bari hati-hati jeung rerencepan. Manehna sok nyeun pakarang seukeut tina awi. Eta pakarang seukeut teh maksudna mah yang ngintip-ngintip jeung ngadodoho nyawa anggota kumpeni. Cek itungan manehna aya genepan ka 7 Dik Van Krupp anu kumanehna kudu dipaehan. Ngaja nyieun pakarang dina awi jeung moal ngagunakeun balati atawa bedil. Sabab cek pikirna mun aing ngagunakeun pakarang buatan sorangan, tangtu anu katudingan mah para pajuang di kalangan rakyat. Moal nyangka ka urang tangsi. Kitu ceuk pikirna. Ari peuting eta mitra hebeting ku jempling. Jempling aduh. Loba anggota pasukan anu ngarasa capek. Balas saban poe ngan ngayakin kontrol bae ka sisi-sisi leuweung. Jadi anak balik katang sih deh, tanaga nagis kakuras. Nete keagihan jaga langsung ngaguhal sare, ari anu kagiliran jaga, masingnya kabiring nangtung ge, nangtung na deh, bari lelengutan alatan tunuh. Ngejeh naing beting iya ngayakin gerakan deh iya. Cek pikir Jajaka senawa. Manehna sabenerna mah ngarasa capek jeung tunuh. Tapi jalma genepan anu dituding boga dosa maehan bapana geus kapangi. Hampir 4 tahun neangan jalma sapuluhan. Kakara kapangi opatan. Nu genepan deui kungsi dioper ka Cirebon. Jeung ka Indramayu. Kakara dina minggu-minggu ieu pindah deui ka kadipaten. Sabab gangguan keamanan anu pohara ayana di wewengkon kadipaten. Sabot anggota kumpeni lolobana keur sarare. Jajaka senawa mah kukulunuan neangan di kobong mana anggota kumpeni ayana. Tangtu anu kumanehna keur diteangan teh anggota kumpeni anu bareto geus nyiksa bapana tepi ka paeh teh. Kurang ajar. Nah di mana eta mangkluk malolorna? Cik pikirna senawa. Kitu na teh bari haben we. Sasaling keran larsup ka saban kobong. Tur ari boga kakeyeng mah akhirna Jajaka senawa mangihan salah saurang anggota kumpeni anu tiheula dianggap boga dosa. Eta jalma kapangih keur silih keukeup jeung papada baturna. Eta binati salaki jeung pamajikan bae. Duanana teh keur karerek ti branaker. Waktu nu saurang diilik-ilik beungeutna, Jajaka senawa bungaheun pisan. Sabab tetela anu saurang ge kaasup jalma anu kumanehna keur diarah-arah. Makadalah akhirna aing laksana sia
maehan si Bangkawara teh. Heceuk hadena. Kacipta deui kajadian sababaraha taun ka tukang. Ieu jalma dua geus nyiksa dirina bebeakan. Salian ti beak bersih ngagebugan ku pohpor bedil teh. Oge bari maksa Jajaka Senawa nguyup cikihna sorangan. Kurang ajar rasakeun sia waras ti aing. Ceuk gerentes hade Jajaka Senawa bari newekeun awi seukeut satakerna kana bobokong salah saurang ti anu pakekeup-keukeup. Kusabab newekna satakerna atuh eta awi seukeut teh parat tembus kana beuteung anggota kumbeni anu saurang deui. Atuh bisi dua nana gogorowokan nadah kanyeri. Sungut eta dua jalma teh dibekem ku bantal satakerna. Gurinyal, gurinyal. Ukur sababaraha kali ngagurinyal dua nana geus leuleus teu walakaya. Atuh pasusubuh geus guyur deui wae. Cenah aya Raja Pati anu kacida kajemna. Da eta we dua anggota kumbeni tiwas disate ku awi seukeut anu parat pisan. Komandan Dik Van Krupp geus amek-amekan deui. Sakumna anu peuting eta giliran tugas jaga dihukum berat. Salian ti disiksa badan oge pangkatna diturun-turunkeun bongan lelewodeh dina ngajaga kaamanan tangsi. Mitra kaum dangu, subuh harita keneh ge pasukan disebar pikeun ngudag-ngudag ulon-ulon Raja Pati. Anu sarua ngudag-ngudag deh nya Jajaka Senawa sorangan. Tipu cenah sia ku aing. Heceuk Jajaka Senawa seuri sorangan. Komandan Dik Van Krupp nampak tegoran ti kantor pusat di Cirebon. Nah cenah maneh teu bisa ngajaga keamanan lingkungan. Tong boroning bisa meruhkeun karaman kalihan asih dalah ngajaga keamanan tangsi oge yeuh teu mampu. Catetkeun jero 4 taun ieu geus aya genep anggota kumpeni kadipaten anu tiwas di jero tangsi. Kitu ceuk surat teguran anu datangna di kantor pusat POC di Cirebon. Komandan Dik Van Krupp oge akhirna nampa ancaman di pusat. Yen lamun dina waktu nugeus ditangtukeun teu bisa ngabereskeun keamanan, tanwane bakal dipindahkeun ka Cirebon jadi patugas administrasi. Nampa eta ancaman ti atasan, tangtu bae Dik Van Krupp panik aya amek aya. Akhirna nu dipake mupuskeun yang mah nya anggotana sorangan. Mitra kaum dangu, malah ceuk tuan Dik Van Krupp mah mere tugas saban waktu kudu ngirimkeun pasukan kaleuweung-leuweung sabudeureun kadipaten. Sakur tempat suni kudu diaprak. Mun manggihan jalma asing teu puguh urang mana urang manana kudu ditewak. Mun wangkelang paehan. Kitu ceuk parentahna. Daftar harian pikeun nangtukeun serangan ka sababaraha leuweung malah geus dijieun. Jajaka Senawa nyaho yen komandan Dik Van Krupp geus boga daftar harian sorangan.
Nyaho gitu. Jajaka Senawa panasaran hayang nyaho. Hilaha jeung kalebah mana pasukan kumeni bakal ngayakeun serangan. Teuing kumaha carana ngan dina hiji peuting. Nyaeta sawaktu Jajaka Senawa kagiliran tugas jaga kantor komandan, manehna geus bisa maling-maling maca catatan harian. Kumanehna eta catatan teh diapal cangkemkeun. Tur sanggeus kitu di kobongna dijieun atawa ditulis deui dina daluang. Mitra, urang tuna heula lalakon Jajaka Senawa anu nyieun gerakan sasoranganan. Ayeuna urang ngabandungan kagiatan pasukan Tuan Mark Ronghestan. Tuan Mark Ronghestan poe eta keur kadatangan ku salah saurang julut telik anu anyar balik ti leuweung wewengkon Galonggong. Tuan Mahonge, iya kami mangihan daluang dina sela-sela dahan kai. Ari usia nanti gening catatan kumpeni yo. Cek juru telik ngasongkeun daluang anu dipinuhan ku tulisan parual pareol. Eta tulisannya diilo ke Tuan Mark Ronghestan. Zina daftar hadian ngenaan ilaha-ilahana pasukan kumpeni ngayakin kontrol ke sababaraha tempat. Kumatu tah kamanang tuan soal itu tulisan? Ayah hadena dipalire sahanu nyaho. Benar. Wah, marek nyentek urang gitu tah. Sangkaan kekuatan urang kumpul di tempat-tempat eta tur engkena gitu tanya. Maka ngagampangkeun maranehna pikeun yang kalak urang. Cek juru telik deui. Oh iya. Bisa jadi gitu. Tapi nu penting urang kudu adi-adi. Adi. Sabab lamun ieu catatan teh benar, bisa jadi tuduh jalan dina merangan kekuatan kumpeni. Cek Tuan Mark Ronghestan deui. Juru telik mere kamandang. Kumaha cenah mun gerakan anu mimitina mah ditalingakeun we heula. Mun bener kegiatan nu kaharitna bisa jadi bener. Ya. Mari kieu kacatet dina tanggal 5 bakal aya pasukan kumbeni. Jumlahna 15 urang ngaliwat ka jalan Padati sisieun Walungan Cimanuk. Tengah ka diobrol tapi urang awas geun. Cek usul juru telik. Kabeneran Tuan Mark Ronghestan oge satu juun pisan. Tur ari geus kitu mah juru telik tiluan dina tanggal 5 diutus pikeun ngintip-ngintip. Meneran dina waktuna nya bae juru telik ngalaporkeun yen kalebah jalan Padati sisieun Walungan Cimanuk
aya alitan pasukan kumpeni 16 urang kabeh tarumpak kuda. Oh iya. Lamun kitu eta catetan benar, ngan bae supaya lebih pasti, ieu catetan tanggal 25 sok taliti deui. Cena ka wewengkon Bandar Jati bakal aya pasukan 15 urang marake kuda. Cek Tuan Mark Longheston, kalawan sabar etara rancang teh ditungguan. Dina waktuna nya bae ka wewengkon Bandar Jati aya pasukan kuda jumlahna 15 urang. Oh iya, lamun kitu, ieu catetan tanggal 5 bulan hareup kudu dipake lolonggang ngancurkeun pasukan anu bakal ngontrol kaleuweung buyut sawala. Cek Tuan Mark Longheston, mitra kaum dang, pareng dina waktuna sabubuhan balad Tuan Mark Longheston geus iang miheulaan ka wewengkon leuweung buyut sabala. Ieu teh dumasar kana catetan dina daluang tea saderek uhul. Dumasar kana catetan dina daluang. Nah kitu tarul. Baheula mah dina daluang geuna. Ngalukis teh. Ayeuna mah ngalukis teh dina helm motor dilalukis ininya. Taruhul bagianana eta teh biasana mah. Mitra kaum dangu, yen dina tanggal 5 bakal aya rombongan kumpeni anu bakal ngontrol kadinya. Teu kurang ti 25 urang anggota pasukan Tuan Mark Longheston megat-megat dina rungkun nusuni. Saeungeus rada lila nungguan, nyawe aya aleutan anggota kumpeni tarumpak kuda sama greng kubedil jeung gobang. Kusabab geus diintip-intip dianggalna jeung sagalana geus disiapkeun, atuh basa ngayakeun serangan teh hasilna mucekil. Da eta we kabeh anggota kumpeni teh diperenan, kudana dijabel, bedilna dijabel. Pasukan Tuan Mark Longheston unggul jurit da puguh unggulna ku cara ngabongohan. Mitra kaum dangu poe-poe saterusna geus kajadian deui begalan pati di sawatara leuweung. Saban pasukan kumpeni datang ka hiji tempat, saban geus dipegat-pegat jeung didodoho. Pasukan pajoang ti desa kalihan asih teh memang jiga anu geus apal. Kumaha teu disebut kitu atuh sageung? Sabab pajoang anu dipimpin ku Tuan Mark Longheston teh memang geus nyaho dumasar catetan anu kapanggih tina sela-sela tangkal kaitea. Tina 10 jadwal lalampahan pasukan kumpeni, genep lalampahan mah geus nganteurkeun maranehna kana tungtung nasib. Sabab dirurug ku cara dibongohan di tengah jalan. Ngadenge eta kajadian, Tuan Dick Van Krupp geus nampa surat ancaman deui ti kumpeni pusat nu aya di Cirebon. Malah ayeuna mah manehna teh diancam-ancam rek dioncelah tur bakal diganti ku pajabat di Cirebon.
ngan bae Tuan Dick Van Group menta waktu. Ek janji bakal ngabereskeun ye masalah dina waktu anu singet. Mun dina waktu teu beres, aik sadia pikeun dioncela. Kitu ceuk balesan surat di Tuan Dick Van Group. Beres ngirimkeun surat ka Cirebon, Tuan Dick Van Group ngumpulkeun sakumna anggota kumpeni. Manehna nyarekan lak-lak dasar ka anak buahna. Leuwihna ti kitu, Tuan Dick Van Group geus wani nyebutkeun yen di antara anak buahna pasti aya anu lumaku hianat. Ek yakin di antara marane aya nu mantuan musuh. Ek geus bisa ngira-ngira saha eta. Tungguan bae hukumanana ya. Ceuk Tuan Dick Van Group ngancam-ngancam. Mitra kaum dangu jajaka senawa anu milu dina eta riungan tur sarua milu kacarekan. Hatena deg-degan. Sok sieun nya cenah Tuan Dick Van Group teh geus nangenan saha-sahana. Malah ceuk pikir jajaka senawa lamun manehna nya geus apaleun tangtu nyawa aing moal salamet. Tapi keheula mun nya manehna geus apal kana tingkah laku aing, naha manehna teu langsung nyangkalak aing bae. Naha make perlu ngumumkeun ka saban jalma yen manehna geus apal jalmana. Ceuk pikir jajaka sanawa teh. Mitra kaum dangu isuk pagetona sakur anggota kumpeni utamana ti kalangan bangsa pribumi dipanggil saurang-saurang ditalek ku Tuan Dick Van Group. Jajaka sanawa oge kagiliran dipanggil ngan samemehna Tuan Dick Van Group geus boga bekel kumacarana nalek jajaka sanawa. Eta teh sanggeus samemehna manggil anggota sejen anu ngarasa curiga ka jajaka senawa. Nah yeuh make curiga ka si senawa ya. Ceuk Tuan Dick Van Group bari neuteup seukeut. Ampun tuan, ik curiga ka eta jama ku sababaraha perkara. Ceuk anggota kumeni. Ya, sebutkeun naon bae ka curiga yeuh. Omong Tuan Dick Van Group teh sabar. Atuh ari geus kitu mah daradad bae anggota kumpeni teh ngasongkeun pamanggihna. Kaiji ikhnaliti Tuan Senawa teh bareto kungsi ditewak sabab dianggap karaman ti kalihan asih. Ku sabab dicuriga kitu manehna disiksa. Kaasup bapana. Malah bapak nama paeh disiksa. Cek. Anggota kumpeni deh. Mani lancar dina cacaritan. Ayeuna manehna asup jadi anggota kumpeni. Nah kira-kira na tuan teu curiga kadinya. Cek si anggota deui. Ngadenge eta panyuriga. Tuan Dick Van Group nyerengeh seuri. Mimiti nama ege curiganya kadinya. Ngan waktu ditanya naon alasan hayang jadi anggota company. Sabab si senawa dikalihan asih geste dipikaresep. Si senawa dituding hianat ka bangsana sorangan. Eta sanggeus ngalaporkeun tempat nyumputna si bangsat Mark Ronghaston. Ningali kitu awa alesan si senawa
hianat ka kumpeni. Tapi tuan, kehola dengegun. Ik butuh si senawa yang tudu jalan nyerbu desa kalihan asi. Kasatya anak-anak gusti buktikan ku nuduh-nuduhkan tempat anu sakirana dipake nyumput kerombolan kalihan asi. Tapi tuan, onya soal naon deui. Tapi tuan, korban-korban ditangsi anu dipaehan genepanana anggota kumpeni anu bareto geus nyiksa si senawa jeung urang kalihan. Nu kamari tiwas eta kacatet anu geus maehan bapana sinawa apan? Gitu. Omong eta anggota demi ngadenge eta penjelasan. Leng tuan Dik Van Krupp ngahuleng. Malah ngahulengna dilapisan. Oh iya iya iya. Lamun si senawa tegewat ditewak, bisa jadi yei gepae. Bisa jadi nu opat dei gepae, ha? Cek eta anggota, Kevin. Naha yei teh, kaasup anu bareto, nyiksa urang kalihan gitu. Cek tuan Dik Van Krupp, si anggota teh unguk nganyagin. Ucapan-ucapan eta anggota akhirna asup kana hate tuan Dik Van Krupp. Da cena lamun disambung-sambung mah memang karasa nyambung jeung aya patalina. Jajaka senawa bareto pada nyiksa ku 10 urang kumpeni. Ayeuna tina 10 urang kumpeni genepan geus berlaya sacara nuntutan ditibanan neng nong ku jajaka senawa cager wahara gitu ya hanya ke kebujeng neng nong dugi kadihula insyaallah enjing urang teraskeun dina seri anu ka-25 hapunten semudai kerepatan nungkana peratusanana billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.